Nah, everybody guys. Tah nu kieu teh cau teh cau Jepang. Rasana haseum nya. Tapi aya manis-manisnya gitu. Cenah meureun mang naha make jeung disebut cau Jepang. Emang bibitna mawa ti Jepang? Meureun ieu mah nya meureun. Jadi si Jepang ti heula kan pernah ngajajah ka Indonesia, tah sigana moal bibitna ti ditu manehna ka dieu. Ngahaja gitu. Melak dieu. Teu nyaho ele baheula beureunan. Balik deui ka ditu manehna teh si bibit cauna teh teu dibawa deui pawa deui sigana mah. Aya pertanyaan deui, Mang cenah meureun naha Mang maning apa? Emang baheula ngilu perang jeung Jepang? Pan cek aing ge meureun. Tadi ingat teu? Meureun. Jadi meureun mah jauh ka.